ayeuna keneh mane indit ka pasar kebo meuli kebo tilu siki nya tuluy anterkeun ka itu. Siap dunungan. Ya. Hayu mane keur naon atuh di dieu? Sok geus atuh di dieu baturan hajasan catur. Ieu kuda Australia paenkeun. Heh ka hajasan. Sekakeun ka dinya nya cek ujang. Hayu mane heula kebo lah. Saha ngaran teh Jang? Yang Yayan dunungan. Oh, Yang Yayan. Geus dahar can Jang? Tah can dunungan. Acan. Aduh, si karmanya. Assalamualaikum. Bukan Pak Haji. Hmm. Kalau dia hari kerja meletupnya. Ayo, kalbet. Punten pisangnya Pak Haji. Nya. Ayah naon ya teh. Ini asa raru waskir Haji Maya. Mau budak ente. Mohon. Tapi teh meni isin gak Pak Haji. Kadia badan nitipin murang kali si Odang. Uluh. Nyata abi teh hayang namanya kolakeun ka si Odang teh hayang nama kuliah ngan abi teh tegaduh biaya Pak Haji yang bade nitipkeun di dieu kitu Pak Haji abi teh ke ari si Odang teh sakolana lulusan naon SMP atau SMA budak teh SMA ari sakolana Pak Haji SMA lulus SMA bade dikuliahkeun tapi teh aya biaya kitu mun ari teh hayang nama kitu nya heuh atuh ari kitu mah keun si Odang sina di dieu. Ari jeung Haji mah di dieu sugan budak teh daek mandiri. Nang kitu meureun di dieu mah nya urang ditutah-titah itu ieu. Meureun sare oge prah we kitu sarua jeung pagawe nu sejen. Nya. Nah, ulah hariwang. Ulah sieun teu dahar budak teh di dieu mah. Tilu kali sapoe di dieu mah jeung Haji mah. Persanten pisan ka Pak Haji mah tuh da Pak Haji mah. Terus ka kenal ka sadayana ge. Ka ieuna ka sayanana. Jeng apal pan merenan hari haji mah sawah nagi upluk apluknya kebon di mana mana lega tong riwa jeng haji mah itu merenan tangan meren lamun ku haji ditutah titah itu iya ulah kundungan omat maneh Odang ulah kundungan nya tah Odang dengekeun Pak Haji mah nangis nitipkeun ulah ngarakeun emak kade enak eta mah tinggal Odang cing bener ka Pak Haji. Pak Haji, si Eta si Odang saya carikan, atau macam aku Pak Haji balik di rumah Auge, tapi mata percantan ke Pak Haji. Ah, hari itu mah, atau Haji ge jadi regregnya, hari ges ayah panyerenan mati kolotna. Mane Odang awas, lamun terbalik barang gawe, ku Haji dicarek, sabab ges ayah panyerenan dia di Indonesia. Tak itu merenang bu, hari di dia mah, nya. Haji gara-gara garis di sarangkeun kitu mah. Keun si Odang sina di dieu, sugan sina dan sina daekeun mandiri aya di dieu nya. Nya eta mah Pak Haji abdi teh bade permios ya atuh nuhun sateu acana nya Pak Haji. Nya mohon mohon. Kita berang kali pun sana Pak Haji nya. Nya sok mangga. Kade Odang. Pak Haji, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah, sok ade dah. Kasih dia hanap deh, hanap. Iya, aku duki cimula, nah gitu. Nah, ku sabab maneh geus jadi pagawe Mama Haji, ya. Maneh kudu dicirian, maneh kudu daek narima ieu. Ya, nengkeun. Ieu teh amanat, ya. Ieu ciri pagawe Mama Haji kudu dipake sapopoe. Ngerti? Apa? Pake tah. Maneh kudu dipake tuluy ieu teh sapopoe. Ame sarua si Mang Karman ge make ya tah kitu. Cing, sok tingali ka dia. Tah, kitu alus euy. Benar. Duh,
Iya wayang si Karman. Candi bikin kene. Sok Jon, gerama santren, kumamah doakeun, sing Junun nuntun ilmu teh. Iya bawa wayang ya. Sok asupkeun. Ini deh yang kecokot ke Mang Karman. Ya, di Pak Haji Hasan. Akhirnya mah, tapi pada angkat ke santri sok. Cing jadi kian. Amin. Wamutazul yawma ayyuhal mujrimun. Sadaqallahul azim. Neng, kadia gelis calik sakadap. Mohon bu. Neng, aya nama hidup teh geus rumah tangga. Kalah kumaha oge, da si Ahmad teh aya nama jadi salaki hidup. Wayah na, neng kedah sumujud babakti kanu jadi salakinya. Mohon bu. Pon kitu oge, neng ulah poho, kanya ah ibu jeung kanya ah bapak. Da ku kumaha oge, neng teh budak ibu jeung budak bapak. Mohon ibu. Hari neng ayeuna rek ka mana? Bade nganteuran ka Mang Ahmad. Oh, soal tutu aya rantangna di dapurnya, sok candak gelis. Mohon ibu, neng bade sangkatanan pamit. Mohon mangga sok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dirukin meureun. Oke. Nah. Do. Kurang jerakan. Kenela do. Kade euy. Ieu teh hajat gede. Ulah ngerakeun urang nya. Ieu kade, ieu panggung singgeuweug. Ulah ngerakeun. Engke bakal aya ulama anu kasohor. Heh, artinya? Siap. Kade ulah siap-siap. Cek bajaan ulain gawe deui we. Siap. Mangga mah. Arman, kita ke pasar. Cap, iya ya duit. Ayah bati, ini orang bagi dua. Ayo. Ayo ke pasar, bro. Ayo kita hajasan. Ya. Cap, duit itu cap di hajasan. Mereka kebo, tilu, ayo ke pasar. Ayo, man. Ini malu bati, saya tilu-tilu kebo, teh. Kerkasa, ya, teman. Iya, tecap. Kerka Haji Yasin. Sobat na hajasan. Pan kitu sifat manusia macam. Najan lain dulur sapeji. Ari bengar jeung bengar mah sok ngaradak jadi dulur cap. Lamun rek tatamu ka tempo jalma bengar, sibuk menerkeun kursi. Wah, riweuh nacak. Tapi sanajan dulur sapeji. Ari susah mah lamun rek tatamu bejakeun aing eueuh. Gitu cap sifat manusia malah. Oh, kapikri kurang oge man. Pikir sateh. Oh, kapikir man. Ku harta mah dulu oge ngaradak jadi batu. Batu ngaradak jadi dulu. Aku gitu teh orang sok. Sok inget ka warung man. Ah, asa jeung ka warung. Sok balalageur, sok nganggap dulur. Oh, sok hayang nganggap dulur ka unggal warung. Heuh. Atuh cap. Yah. Urang urang nganggap dulur rek ka unggal warung. Pengen disuguhan. Disuguhan. Hayu atuh cap. Hayu cap, cap. Ya. Tapi terusaha terus cap, istirahat dulu cap lah, capek eun. Cap, ieu bati ti ajasan. Aing geus misakeun, harga muling pokona mah. Kurang bagi dua kudu ancap. Wah, cuman kurang kumulanya.
tadi tuh neo kewlep. Mantap ya cap, udah ancap. Tinggal cap tuh. Lewung dina duit jadi simbol. Sakit tuh endah nanti ya iya lewung. Tah, ku zaman ayah nama, lewung sakit tuh endah nanti ya dina duit simbolis. Kan tak ukur jadi carita. Nya. Tah, ayah nama. Pokoknya nama gunung di babadan. Lebak di babadan oge cap. Tinggal carita. Weh ayah nama cap. Wamangi ku zaman ayah nama keendahan juga sih cap. Oh, itu teh gara-gara nu di luhur, man. Kok makanya lagi nu di luhur? Lamun nu di handap nage, teh bisa ngatur diri sorangana. Kok ngelakuin pamarentah-pamarentah. Diri sorangan lah, didik. Warah ku sorangan. Cap, gimana? Eta buruh. Eh, orang beli munding aja, nak. Eta, man, mau bagian. Engke, diri itu, ayo. Sugan we aya wayang teh deuk dicokot ah. Bawa wayang teh mengpeng uus karman mengumat bungahkan indung maneh teh jalma nu mimiti rela ngucurkan getih ke kahirupan maneh yon maneh kudu inget sa indung maneh kudu inget nepi kadinya jeng maneh tong poko ngadoakan indung maneh jeng ngabagdakan indung maneh selama maneh di pesantren doakan terus indung maneh supaya selamat, Jon. Sakit gue, jemang mah, Jon. Nyamak, kita sampai abe pada angkat pesantren. Sok. Niko. Waalaikumsalam. Duh, si Ojon. Bojo Akang, bebene hate, beberuh anu geus maneh. Akang mah miharep, ieu urang ngarumah tangga teh, sing sakinah mawadah warohmah. Rungtut raut sauyunan, sabobor sapihanea, kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salogak. Tikawit ayeuna urang di dunia, tuk dugi ka akhirat jaga. Geus adan subuh. Akang rek ngahudangkeun heula si Karman, rek dititah nuntun munding nganteurkeun ka si Haji Yasin teh. Tah, engke pan pabeberang urang ka ditu, kana hajat. Ibu dangdarnya sing geulis teh, Bu. Nya pembongkeun kabeungharan urang. Nya atuh ari Akang kudu agreng kana hajat mah ameh nembongkeun urang teh beunghar. Ari itu emas na lomari pake hantong kabeh. Oh. Pake sadayana pake merenceum gelang kang kalungnya atuh nya pamulikeun ku Akang teh nya atuh Kang ke wong pakan heula nya ibu dangdan heula nya nya bapa rek ngahudangkeun heula si Karman nya nya sok atuh sam nanan si gelis engke nya aman Astagfirullahaladzim, aduh, ayo mah,
Hese si Eta Mada. Cok cok mat, paling cok mat. Dudungan. Siamanya. Ya. Aun deui. Aya naon dudungan? Syukur ya Allah, Akbar. Kieu mah teh, dengkeun. Meumpeung subuh kemeh. Ayeuna geuwat geura anterkeun kebo nu tilu teh. Kan ditu kan mumpung hajat. Heuh ka Haji Yasin. Nya dudungan. Sabab lamun indit ti dieu subuh, datang ka ditu pasti pabeberang lah, moal pas sore lah. Pabeberang. Sabab na turun unggah gunung teh. Nya. Mantap, wayahna ayeuna kudu geura anterkeun eta kebo. Mangan wayahna bareng didinya kudu neang jelema. Da moal kata ngagaan moal kebo tilu ku sorangan. Nya, dungan. Nya heueuh atuh pek saha pikiran. Kieu dungan. Naon-naon? Si Ahmad deuk urang geuingkeun. Si Ahmad heueuh. Nyari daikun onah manpek baik. Lah, daikun orang sere bae ku aing. Oh, nya kitu alus atuh. Tapi omat sih mah. Engke di ditu sanajan betus tina indung suku omat ulah nepi ka dibejakeun eta si Ahmad teh minatu aing. Aing era boga minatu juga kitu. Moal dunungan lah. Ku aing ngarep dibejakeun ne budak borok hulu tah, budak leuleukeuteun. Da pamangih di jalan. Alus bener kitu nya. Sok ayeuna kene buru geura anterkeun ka kebo teh. Ku aing urang muda geus. Jangan aneh mah. Sok. Alah. Neng, udah Neng. Neng. Dah. Gusti. Aya naon atuh, Mang? Ieu teh janari tengah peuting. Itu ngendahkeun teuing aya naon? Kita ngagiringkeun munding jeung bapa. Sok udangkeun. Gusti. Salah ki aing teh ngagiringkeun kebu. Karman. Sia teh ulah ngahina-hina teuing. Ieu aing teh deungeun yeuh. Katinggali siang ke akibatna di akhir. Ah. Sana kudangkeun daguan di luar itu. Duh Gusti. Ini kurang aja. Cari pelis. Pelis. Sing sabar. Sing tawakal ka Gusti. Tewasa kang bingung. Gelis. Dauhan Allah Maha bisa nepikan martabat luhur. Hal dina kasucian tingkah laku angin jalma an sobar kabeh jeung mah bisa nepi kana martabat luhur. Mah bisa mulia manusia lamun teu meunang pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Gelis sanaon dihina basa da Allah anu langkung uninga. Sawios gelis, akang kersa ngagiringkeun kebo. Gusti, tuasa neng mun ya Allah. Yos gelis. Abi kau batang
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muning, ku nepi ka batur hajasan. Penting kena nyawa Muning nyawa siapa? Awas ya, jangan lecet sautik tak kulit Muning. Sapatkan bungsia. Besok cepeng ya. Mu nabi maneh kasaha, mun bisa jawab moka salamet temenang bala, salamet temenang bala. Mu nanti bisa jawabna tangtu gede katengelna, si mayit kana huluna ajur sakabe jasadna, ajur sakabe jasadna. Radio ku aing susah lah. Jalan ku aing. Ku aing berat lah. Hiu, hiu, hiu. Aduh. Aduh. Bang, pan ieu mah sok abdi mah. Sugan teh suku Muning, goblok. Sarua pisan suku jeung suku Muning teh lah. Sok wae deui mah kieu. Pagi. Aduh, duh kopi euy ngeunah mah pagi-pagi kopi. Nu kami ieu mah man euy. Bukan cerek nguguhan ieu mah. Wacan euweuh balik. Man. Itu Muning bie euy. Parada gitu. Jaba satilu-tilu eta Muning. Pan ngaranana ge Haji, Haji, Haji Hasan. Barang bae ge kudu tilu. Mata ulah loba teuing ka Haji teh rugi lah. Untung urang karek sakali euy. Nya kieu lah. Bedakeun ka Haji Hasan, nuhun kitunya. Jazakallah sing digentosan ku nu langkung. Oh siap, amin amin. Kala-kala. Ari usaha mah kada tingali kami weh. Alah, ieu budak borokulu tong pacili ropea ieu mah budak pangbangorna. Jang, saha ngaran maneh teh euy? Ahmad, Pak. Ahmad. Alus ngaranna mah Ahmad euy. Kieu man? Kabeneran maneh di dieu? Nyasa kalian aja yang buat peran maneh. Ku kami diberi tugas spesial yang maneh ya. Bagian konsumsi. Tapi konsumsinya bagian minum-minuman hungkul.
Tah tugas maneh ke nyuguhan tamu anu datang. Nya. Tapi omah kudu dibedakeun tamu ka kami mah, tong disarwakeun kabeh. Take kumaneh tingali mana anu kudu dibere susu, mana anu kudu dibere kopi, enteh jeung mana anu tong dibere. Di kami mah kitu. Kopi aya kopi. Aya. Susu. Susu aya. Enteh. Aya anu tong dibere. Nah, aya eta teh ulah dibere. Aya di dieu mah komo teh mare amplop mah tong dibere. Yakin paradit jelema di dieu mah mah euy. Tah. Didinya nyuguhan kopina, si Ahmad bagian nahar cahina. Bener, ya, Mat. Si Ahmad, iya. Daik, Mat, nahar cahit. Nah. Bener, yes, yakin, itu. Bisa wae sih, tapi karti itu, Pak Ji. Ah, mana mah anger, eh. Gampang jeung Haji Yasin mah. Ayaan, ayaan. Ayaan. Siap, Mat, bener, Mat, yeah. Ahmad lah. Kami mah moal eleh ku Haji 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 Hasan. Nya ulah eleh atuh najan Haji nangis tilu ieu mah barang berena ku alus. Ieu mah nya ge karek Haji sakali atuh. Nya kitu emad hipnotis mamad. Bener nya geus deal nya omat ieu kudu datang di dinya. Siap ulah ngarakeun kami. Bener mat yakin awas ya ku. Kopi mah. Kopi Pak Haji. Hiji. Nya geus kitu we man nya. Mat. Cok. Hei Mat. Awas man, depanan gawe. Bau setan kurap. Kade, singgena, nyuguhana. Ya, Pak Ji. Yuh. Ji. Woi, Ib, cager. Alhamdulillah. Nungun, dewek ngis diangkan diulam ke dia, yuk. Hadenya. Oh, hade, yuk, nah, nak. Ayo wayang, ayo calung gitu. Wayang di mana? Lain wayang atuh. Rek ayah pengajian, genep ulama hade. Kira, menitangin nas datang na, eh. Dah, pak kawan nges beres ku anak buah atuh. Adi dudungan banyak beres. Yo, alhamdulillah. Ayo itu, diuk. Ayo. Masa bikin ganteng wayang itu. Iya, silahnya siapa? Datangan ulama hade. Ayo, di payun je. Eta daging datang dua-dua, hiji bae. Amplop leutik, yang daging dua. Itu kunaon man, geubis irah teh kuat kieu teuing euy. Ku aing tamaseun da metampan, tampan maksimal, sabesok ada asukeun kadinya. Ya pas kopi ta metampasan, tah metampan maksimal da kadinya ku ampas kopi ta. Tampan kieu mah geus lah. Cen tamat. Tah kieu mah umur meunang besar sia hayang kawin jeung putri raja. Pak Ji, kamu Pak Ji, mana Pak Ji? Pak Ji, terus.
Dedah teuing merudak kening mararane anu bakal baris ngaji teh nu bakal diulum ku pangarsa teh bagia barudak man tu tanya tu ulamna tu ulah cara siga hirup teh goblok ari hayang gableg pamajikan geulis ya ari kabekuk eueuh sia tu tanya tu ulamna tu bakal kusakan ka jero era anjing sok-sok kitu. Goblok titik meyak bayek ieu kumaha mari teman mari mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin tamu undangan nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dinu wengi ieu dinu acara syukuran Hitan Ujang Ma'ruf putrana ti Bapak Haji Yasin kali Ibu. Hadirin dinu acara puncakna supados teu nyangkolong kana waktos sumangga ka para ulama anu parantos hadir di haturanan. Hatur nuhun. Jawara, jawara, baraya, sadaya, dulur, dulur, kumpul, kumpul. Lamun tos disilahkeun ulama nu kahiji, omat, ulah ngaran deng, komo takau, komo budak. Tuh, Mar, kadenge tuh, sajabati ngomong, batuk bersin ulah sia. Piraku ai batuk wae mamang. Eta sia ngalawan, goblok teh sia. Sia mah ngareng hapke ulah kuduna mamad. Napas kita ganggu seganeng tuh. Bu, akan pamit ulahnya. Karunya tengenah ku si Haji Yasin. Mangga kak. Hadirin hadirat rahimah tempelna urang dina ieu wengi nyaeta dina acara walimah anu mana walimah teh hukumna sunnah bahkan saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aulim walau kista salah. Aduh hartos paninya cece bagungna sate. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhtatana Ibrahim alaihi salam bahwa ibnu samani na'ashad bahwa ibnu samani nasanatan bil qaddu salah oi siya tamprak. Kita sate bagus kenal, sate tahun kau bagus sate Ahmad. Masih mau keju. Awas si kadengnya sate lagi. Bagus kuai kuai sih ya. Diti wanci nubustari dengan bangsa nulugina. Hadirin rahimakumullah. Pertama-tama anu paling utama puja anu dijatuhkeun panjenengan rasa
Urang pinter kan kadat Allah anu maha kawasa. Oge puji anu wajanten teu pangias ati. Urang jan pinter kan ka Gusti Allah anu maha suci. Oge salawat wa salamna mugi tercurah limpahkeun ka buah manah Siti Aminah. Nyaeta pembawa risalah anu tak pernah salah. Oge pembawa amanat anu tak pernah hianat. Yani habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Oge anu salajengna urang kumpul di ieu tempat anu mulia monggo Allah Subhanahu wa taala sejak iring pangajian sejak ngagumukeun kawajiban nyaeta kuayana pangajian. Pamudah-mudahan dina pangajian ieu ngajadikeun juga lantaran sabab ieu dihampura dosa-dosa urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Margi saung Rasul prakos ngadau dina hadisna talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimati. Salah. Sahai tasik. Diwajibkan ka kok belum sih kali ini saya ngomong salah kuain di pamit kentang dulu teh saya aja bagus nol saya teh Yasin aduna mina ujang marfu sing janten putra anu saleh amin guna bagi nusa bangsa terutama agama amin amin ya rabbal amin. Sing kuring nangtungna dina ieu tempat dipayuneun sadayana yakin jeung pasti ieu teh ketentuan azan anu mangrupakeun awang-awang owong-owong lolong can aya eusina surga, raka, dunia, langit, bumi, awewe, lalaki, tacan didamel ku Gusti Allah Subhanahu wa taala urang teh tos ditentukeun di zaman qada'na dina skenario Allah Subhanahu wa taala. Manawi abdi di dieu mol panjang nyarita ala kadar abdi neraskeun ajengan anu kaopat tadi jeung ajengan anu kaopat milari ilmu teh garis ngajajer ngaji teh faridotun wajib akan tetapi faridotun didinya sangat mubalaghah artina berarti sangat wajib neangan ilmu di tafsiran ayat ulumuddin tegesna yaeta anu paling anu sangat diwajibkeun teh nyaeta ngaji ilmu milari ilmu agama. Maka lamun umat Islam tedek ngararaji ieu agama Islam makin luhur apa makin runtuh. Sedangkan agama Islam teh al-Islam ya lu wala yu'la aleh. Islam teh luhur moal aya nu ngaluhuran dina agama Islam. Para hadirin hadirat rahimakumullah geus lamun umat Islam teu daek ngararaji yakin jeung pasti berarti eta umat Islam ngaruntuhkeun agamana sorangan. Kumaha carana lamun ieu umat Islam kumaha carana lamun ieu agama Islam teh supaya luhur carana back to Al-Qur'an balik deui kana Al-Qur'an. Kumaha pernyataan dina Al-Qur'an A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatluu ayatina
ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون الآية والمعنى والله أعلم بمراده بذلك ساتأتنا أبدي نفسيرن كان إيه آيات نرجمعهكن كان إيه آيات ين perlu dikanyahokeun kap anu aya dina lafaz kaba eta teh kaf li tasbih antara syabah sinar musyabah behna ngabuwa anak syabah ngabuwa wajah syabah pihak tosil ora jora jelma gelo iman ajeng jelma gelo geus teu didangu. Sia teh make mani nyalahkeun goblok. Yakin ieu mah Si Ahmad ku aing turu ke ku PRT. Ulama nu kahiji dugikeun kalima disalah-salah. Mama hayang ningali saha jalma anu wani-wani nyalah-nyalahkeun. Gelo hayang jawa di gelona meureun hayang jawa di beureun. Yeuh nyawara yeuh. Jelma gelo yeuh. Nyawara-nyawara. Nyawara yeuh. Jelma Qur'an yeuh hayang. Thank you.
Udah. Gus, arane urang ngaji. Mana nu kuring ngaji? Mane? Kalau kahwe make ngaji, mantek sulamuna warok. Tapi ngau sorot nang salah kene. Mane, he. Ya. Dina bacaan nu kudu dibaca sin gede teh, lain sin leutik. Mane? Kodum dibacana ngaron kodum. Beda kata, beda arti. Arti. Kakek cuma ayo atuh ka ditu, Neng. Tepi rahage alif lam jeung tanwin mah moal bisa ngahiji. Diri ibarat cai jeung minyak. Maneh nu kuduna dipicin teh wajah sabahna. Lain adat musyabahna. Geus. Ayeuna mah marane bareng ngaji. Ayeuna mah mama anu bentuk ngaji. Anjir-anjir, ayo ngaji di pekerjaan sebera. Nyeri hati, nampus lagi di kiki. Hei, dulur-dulur. Tengikun. Iya nu hajat menitega nih tanah rancai. Tapi pinuh kampas kopi. Kabe jelma di dia awanu ecerg. Boga harta kekayaan. Boga kebahagiaan. Tadi tasarupkan ke jalan Allah. Kabe ke wani kene ngarenakin batur. Haturnuhun Pak Haji. Ya, siap. Hapunten pilih penjamuan kira. Abdi janten izin gara-gara masalah tadi. Oke, cukup. Nuhun Pak Haji. Eh, tadi ini Jang Ahmad sih. Asep, Jang Ahmad. Apa? Iya, anak King. Bapak rek nyelang. Jeng si ibu, jeng si Neng. Ayo, milu jeng bapak kan mobil. Maaf, Pak. Abis sana makan manu, ae. Jadi rek leumpang wae. Mohon, Pak. Nyatu hari rek leumpang geus tekedah, Pak. Eh? Beli Bapak lewat angin. Ya. Hari kitu mah tuh. Bapak teh heulanya. Ku bapak didaguan di imah. Hah. Mohon ya. Malah. Pan. Aduh, Bang. Ye. Naon, Pak Ji? Wes, mantap. Untuk kiai. Kayak gitu nya, Ji. Halo Pak Ji, ujung Pak Ji. Assalamualaikum. Halo Pak Ji, si Pak Ya. Mangga, gelujung. Mang, ayo Mang, gerak balik Mang. Aji ulama, ekerti Aji. Apa sudah, berang mah.